Disa gedengeneta nggoning nyang harepan bulan suci Ramadan, sawatara harga kabutuh poko di pasar atas baru kota Cimahi ngajaul batan sasari. Upamana wae harga daging hayam anu naik timimiti 4.000 tapi ka 6.000 saban kilona, serta harga buang beureum anu ngahontal 50.000 saban kilona. Enggoning yang harapan bulan suci Ramadan, sajumlahing harga bahan pokok ngajawel kawasan Nukarandapan di pasar atas kota Cimahi. Harga bawang berem turta harga daging hayam ngajawel batan sasari. Upamana wae harga bawang berem manusia memehna 24.000 tepika 26.000 sakilo, kiwari ngajawel tepika 50.000 saban kilona. Ari harga daging hayam naik 4.000 sakilo, tin harga asal 33.000 ayeuna jadi 37.000 saban kilona. Ngajawelna harga bawang berem geus karandapan meh leuwih ti saminggu ka tompernakeun. Eta hal teh karandapan balukar kurangna kiriman bawang berem ti patani. Sakumna padagang miharep pemerintah bisa segancang nangungkulan stabilna harga bahan boko nyang harepan bulan suci Ramadan. Kiwari harga beas jeng daging sapi masih kawilang normal. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.